Assalamualaikum, Pak Wakil. Waalaikumsalam. Weh, Gil. Eh, Dik. Cagur. Ampun, Dik. Alhamdulillah tuh, Gil. Ayo, Dik, Dik, Dik. Ayo, ayo, siap, siap. Aduh. Gil. Aduh, Eta sih bogoh. Eh, ngomong saya tak. Siap, Gil. Ngomong pisan sih. Eh, naon? Eh, pindah di dia. Nggak deketan aing ngomong. Hei. Kesempatan Kil ayeuna ye. Kesempatan naon eh? Eh, Tuh kudu era Kil. Ya aku lurah. Ye, loba nu ngomong ge ayeuna mah lurahna hese, opet cenah wajar teh. Jejak wakil di masyarakat alus cenah wajar teh. Banyak. Astagfirullahaladzim, loba nu ngomong nyarita ka urang. Nah. Terus kumaha euy? Ya gampang ke. Sat kan tinggal setahun deh ya. Ya. Tah wakil mah jangan nangtung. Eh siap jadi pendukung jeung masyarakat kabeh. Benar ya. Oke. Wakil maju ayeuna. Loba nu ngomong wakil teh sosokna teh mirip jeung KDM cenah wajar teh. Banyak. Oh, asli. Bener ya. 1000 kali bener Kil. Ah. Cocoknya, cocoknya. Cocok. Geus mirip pokokna mah. Oke. Pangulkeun ka meja. Wah, ka meja bodas, jangan bodasnya. Heeh. Bener nih. Ngomong-ngomong Kil, ya. Di macan ngejo ya. Gampang, gampang. Gampang, heuh. Aya mana? Aya, aya. Ayo sabar. Ya, sabodo wakil bisa setengah juta gitu. Setengah juta we. Gampang kurang yuk. Bener. Siap atuh. Eh, keren Kil. Pokoknya mah atur-atur. Engke geus aing jadi. Saya wakil heuh. Wah, wakil mana mau aja kasih deui ka mah. Bener. Heeh. Waduh. Pokoknya atur-aturnya. Wah, siap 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 Kil, siap Kil. Satu. Assalamualaikum Kil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, Kil. Datang. Jadi ya. Wih, aduh, sehat beneran ya, Kil. Aduh. Selesai, selesai, selesai. Aya naon kan? Bogo ieu teh kieu Kil, kebenaran aya si Hendrik di dieu ye. Ieu teh arek ngajukeun masalah imah di dieu Kil. Imah teh bangsa udah reot. Ieu nungguan wae di pemerintahan ulah wae tanggapan. Cuman aya wakil mah. Di mun cara kesel mah geus karesel deui nungguan waktu Kil. Wah wae pembuktian. Enggak teh. Kil. Geus kieu we Kil. Geus tong nungguan nu tinahu cek urang mah. Wakil we nyieun imah, si aku kumaha? Hah? Bener. Iya, aking ge satuju lah. Bener, bener cocok. Nah. Kil. Bener kata Ting ya. Nah, Kil. Belum. Modal gede sih teteh. Alah, Kil teu sabaraha nya masih aku mah. Wakil boga lahan di tukang. Aduh, jual pakainya nih masih aku. Oke lah. Hiji-hiji nanya eta teh arisan teh. Lain wakil daripada iya rakyat ya Kil. Penting rakyat wakil. Rakyat untung baru jadi. Jual jual jual. Ah gitu. Kena kok lu. Aduh, Boleh sih. Ngomong. Jadi kieu kok kumaha Ting? Iya. Apa meureunna ayeuna satahun deui. Bener, bener, bener. Ganti lurah. Oh bener. Bener eta. Dah aing arek ngajukeun si wakil ke jadi calon lurah. Ente sa. Kumaha mana 1 juta? Oh, ini 1 juta. Pisan. Ente teh. Iya. Iya. Bener. Cocok eta Kil. Cocok. Iya. Cocok aduh. Oh, bener. Miripnya tingkah laku pos KDM 75%. Ah, Iya. Heeh. Cocok ya. Cocok bener. Nah, geus kok ayeuna mah masalah imah mah beres lah, dia bakal dibangun Iya. wakil. Mantep lah. Nya geus Ya. nya. Ah, siap. Nya, Ting mah. Oh, Heeh, sok. Ting, mana mah wae geus dieu nya. Oke, siap. Kurang wakil di Hendrik. Pokoknya Jadi ajudan di dinya nanti nya. Iya. Wakil. Oh, Ayo sih kerjanya ya. Ayo, ayo, mau. Jadi, Tapi ngomong-ngomong Kil, eta aya meureun gope mah Kil. Eueuh euy. Urang can gajiannya sorangan pan. Nganggo duit cash. Kapan aya HP Kil bisa dijual. Ayeuna. Ya perlu pisan Kil. Iya iya iya. Tah, gitu tuh Kil. Ya. Ya euy hayu atuh. Oh, dia tuh ngomong. Kumaha ieu? Urang hayang sarua. Naon sih? Ah, eta tah. Duaan tah. Oh, emang Kil. Eta jam aya. Ya. Pikir nonton nya. Ya heuh atuh. Rolex. Ya rek Rolex rek naon demi rakyat lu. Bikeun atuh. 5 juta lo. Nah, aja teuing. Nu sabaraha ge? Model. Ya. Aduh, tentang. Wah, ager gitu nya. Iya. Waduh. Emang bakal sukses. Sukses pokokna mah geus. Ya geus nya. Tenang. Kil. Kil wakil ka ditu urang kecek heula. Ih, barang jeung aing sih teh. Jangan satu. Harus siap aja tuh. Dagang mana? Wah, Geus tuh kudu eh kieu geus gagah pokona mah. Gagah geus sip. Ayo. Harusnya. Kira ngapun KDM teh kuat hese nya. Heuh, Lit. Kamari nganu disiksa. Heuh, bener. Terus kita mau aqua. Heuh, Bahasa siapa nya? Lain eta urusan bisa kunaon itu nyelitnya. Padahal kan orang-orang geus ngarep-ngarep eta KDM datang. Lain teh aing geus. Ya tapi dengar deui cenah rek aya penyolokan aneh ieu. Penyolokan. Heeh. Wah. Bener, Dit. Heeh. Ya, aya masih wakil euy. Wakil. Halus wakil. Halus geus KDM anjir. Belas berwibawa nih. Malah memang orang ngadukung si wakil. Nah, eta mah orang setuju, Lit. Kan soalnya ya. Ada KDM. Wah, bener, Lit. Tukang suara ayeuna Oh, mengecewakan. Aduh, aing mah suara ayeuna mah bener. Aing kuat lieur kamari. Ya, Lit. Nah, pokokna mah si wakil mah nya. Kahiji jelemana bermasyarakat. Oh, bener. Kadua tegas jeung nanaon teh terwujud wae, Lit. Oh. Katilu okos pisan KDM. Nyaho teu maneh KDM? Puguh aing teh agung KDM teh. Sugane si wakil kurang angkat mendukung ya. Setuju urang, Lit. Terus KDM gitu nya. Tegas teh. Benar-benar. Kamari teh atuh Kil. Hah? Rio. Siap. Cap, cap. Eh. Kalemongan sih teh. Oh, eh. Karila. Oh. Iya, iya. Iya, iya, iya. Wah, iya, iya. Ini nipu aing dia, ha? Maaf, maaf, Pak. Ya, wah, iya. Buka, maaf, maaf. Mun wakil. Nya. Eh. Mana warga mana? Kampung RT 2, Pak. Urang dia keneh. Warga urang. Bener. Bener. Paingan luntang lantung di lemut urang. Iya. Tapi Kil, ayo ningali kitu nama. Karunya Kil euy. Tinggal itu. Tuh make sepatu kitu. Pakai sepatu. Hatur nuhun, Kil. Oh. Yang diharap-harap teh, Kil. Kok halusnya? Kasih, Kil. Langsung pakai, Kil. Aing jadi. Coba aing. Tapi kok aing gigian anjing kok mimpin aja dah. Kieu mah atuh dah Kil. Pira ge sepatu Kil? Ya, pere si goblok ah. Kang Dedi ge naon wae ge diberekeun Kil. Nya, Tibang siapa atuh? Iya, KDM mah ieu nyawa diberekeun. Ya dah. Iya, iya. Ayo. Urang lanjutkeun ka imah si aku teh. Kumaha ieu? Ji, sarua puguh urang ge, Lit. Bibir asem hayang ngarokok, hayang ngopi dah, Lit. Aja nunggu warung ki wae. Eta, Lit. Lit, lit, itu si wakil, Lit. Diomongkeun, Lit. Beneran. Oh, oh, halo, oh, kita tuh cari panglek ya, atau Bang. Kalau benar. Iya, ngomong-ngomong, Pak Wakil terus di mana yuk? Biasa, milik. Jadi kieu ya, Kong. Kumaha, kumaha, Pak? Wakil. Nya. Tahun hareup rek nyalonkeun. Tapi bener cek didinya, Lit. Kira-kira kumaha? Si lain arek ngadukung mah. Gimana siap pokokna mah. Iya, Pak. Ih, Siap wae dia mah. Wah, siap-siap ya. Waktuna kudu cerdas. Pokokna mah beres. Siap ya, Pak. Gimana? Ah, tenang eta mah, gampang. Pokokna mah loba program anu geus diaturnya. Program anu kok ya? Program teh. Engke maraneh mah geus teu kudu capek-capek neangan nanti walungan nya lengsing teh. Oh. Rek ngayakeun WC berjalan. Oh, Ah, engke aya karyawan di dieu teh. Lamun ngising teh tinggal telepon. Anjir. Nya. Berarti can aya. Oh, aya. Aya sejen mah. Kudu diayakeun itu teh. Oh, matakna. Kita kudu Kela, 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 kela. Jadi lamun urang hayang ngising teh, Pak Wakil, urang tinggal telepon terus datang masih anak itu. Heeh. Aya nu nyecewakan anak. Wih, Oh, teu kudu lempang digotong. Tuh, mantap lah. Iya. Dukung ya. Siap. Tapi Pak Wakil maaf dimotong ya. Dipikir-pikir eta mah sora jeung gering, gering jeung meureunan. Mun hayang motor digotong Pak Wakil. Kadeun. Senangkeun. Warga rek disenangkeun ini Pak. Gitu. Harus berarti. Kecil. Pada ya dukung ya, ulah ngomong unggul. Wih, tenang. Gampang masalah dukung mah. Jeng. Tapi di tadi ya alasan Sieun euy, yang ngarokok, Oke, yang oke, ngopi, oke. Pak Wakil. Kumaha ya, Pak? Tong sieun tenang. Gampang Lit, saya ngopi mah Lit. Tapi nya itu emang wakil teh teu nyekel duit cash. Tang ke mah maneh. Balik ka imah imah si wakil, jual motorna. Atuh dah Kil. Nah, naon ieu perlu licin Kil? Heuh. Tah, kompor gas mun bisa mah. Heeh. Kajen jual we. Per modal kampanye. Nya, Kil, nya. Heeh. Heeh, gimana? Berarti di mah wakil turun kabeh ku. Tah, beres nya. Beuh. Urang boga aja kieu. Nah, nah, Lit. Eta nu jual jual eta. Oke, bener pisan oke. Oke, siap, oke. Siap, Pak Wakil. Jadi urang teh kudu ngatur strategi teh asak-asak, ayeuna teh Kil ya. Oh, sok. Ya, pasti ya Kil. Cuma eta goblok. Ih, lain ngeleta ketung itu mah. Lamot. Apalah ayeuna mah. Geus. Ayeuna mah strategi jalan we. Gampang teman. Yuk. Oke, Oke. Siap. Iya. DPW lah teh. Kenaon? Eta budak hayang meuli kacamata euy. Apa wae ah. Oh, iya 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 iya. Ya, eta sekali di bendona ti urang bukan bendo. Ieu teh KDM. Mau bisa? Ih, Ya. Ayeuna mah tugas si Hendrik jangan heula. Ayeuna di dieu mah. Beak bisa-bisa baju aing. Geus ya, yuk jangan ningali itu pembangunan. Ayo siap siap. Geus, jangan heula. Oh. Beak, bisa yuk. Ayo nya. Yuk, ayo, ayo. Tap. Oh, iPhone gua. Jangan ngontrol toh, mana tas di mana sih? Yeh, buku tas di imah wakil. Ah, acarana naon? Ah, henteu, tadi mah keperluan weh. Tapi itu aja si Hendrik. Oh, araya nya. Araya kabeh. Iya, ngontrol iya, geus beres ini. Oh. Beres. Alhamdulillah. Ah, aya api obrolan teh ke mana? Penting. Oh, di mama itu di yuk. Ayo, ayo. Iya kok, kumaha? Anu harita maneh pengajuan nu ti lahu teh. Alhamdulillah geus di ACC. Oh, di ACC? Heeh. Waduh. Tinggal maneh nunggu pengiriman barang materialna. Oh, bener ya, Kang? Heeh, bener. Aduh, aku lurah bohong. Ira kira-kira Kang yo. Ya paling paling lila samingguan teh jadi kirim. Oh, barang-barang. Aduh, beres yuk. Pokoknya mah ya imah. Nah, pokoknya mah imah kabongkar kabeh. Iya kabeh lah. Heeh. Aduh, di beres banget. Pokoknya mah seni semi permanen lah, permanen gitu kan. Tapi itu bohong kan, itu bohong. Benar, aku urang nggak bohong. Beres sih, beres. Kayak jalan-jalan ieu ge engke dicor ka ditu, ameh maneh teh kabelokan. Iya kan tuh deh. Heeh. Tah itu coran itu tuh ditepikeun ka ditu dikuriling. Kabeh ya lah. Heeh. Bahkan jet pam ge kayak dipanggieunkeun. Aduh, bener lah. Heeh, kira aku nggak bohong. Bener-bener rezeki yo. Ya, cuma ada lurah ya mah sudah. Kau percaya bener kagak apa bener. Aku lah nggak gampang kan kalau lurah mah paribasa pengajuan kan di ACC. Cuma kumaha ge lurah mah ngusahakeun ka rakyatna. Ya, ya percaya lah. Enak lurah hayang nempo heula juruan imah maneh kajeun. Ayo, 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 ayo. Oke, aku nanya tak. Terus bongkar aja gimana? Nah, yuk. Di keramik kami. Bila perlu tak? Susukan yuk. Keramik. Wah, keramik nyeru. Wah, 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 yuk, enak deh. Kita kena. Oh, wih. Tuh. Kumaha kok? Oh, beres, Rik. Bener deui. Mau mana mau kasih ya kok ya? Wow. Imah ieu ya. Heeh. Tak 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 tapi geus gampang eta. Kil, eta kil kil kil. Ya kil. Tah, kok lamun sia milik aing. Engke mah ieu. Kabeh kahayang mah diturutkeun. Tukang hayang naon? Hayu. Imah nu jero rek dikumakeun ieu hayu sok. Tapi engke nungguan aing milik heula nya. Heeh. Itu di jero di gampang kok masalah di jero mah moal acak-acakan, dibersihan, dirapihan. Pokoknya mau bakal wah lah pokoknya mah. Nya percaya, Rik percaya. Kumaha nya aduh. Engke mah bongkar imah. Ditaikeun bata engke mah. Di luhur hayang nyieun kolam renang, dijieunkeun. Keramik kanapna, dapur. Rek dipake naon oge, bisa lah. Dari koper gas dibere jet pump nu alus-alus nya. Tah. Ieu kabeh di keramik. Itu jalan halus pokona mah. Itu. Nah. Ih. Nah, itu dulu mah ya cocok ya. Tuh. Dulu kurang. Maksud aing teh Rik, di jero aya. Heeh, da aya ge meureun geus butut sia teh kudu nu anyar. Lain di anyaran, di anyaran ku wakil mah. Batutan. Heuh, pokona mah. Yo, berenang ge kok. Itu jembatan menang saha? Menang urang. Oh, kok sawah ragasina. Teh lain si lurah ieu tuh. Kan kontak menang. Kabeh kabeh oge. Kurang kurang. Naon? Heeh, eta di jero imah mah. Heuh, bak ini bereskeun kurang mah. Beres, beres, Dik. Kabeh jalan. Hah? Iya. Halus. Awe, oh iya, bunga ya, bunga. Ayo lu, lurah. Tah di tukang bunga aya di tukang tah di jero. Iya, ieu teh pulurah di eta. Aduh. Nah, jalan di lurah Tahu, eta cocok. Itu teh mah lurah. Oh, dari lurah nu kos itu mah. Oh, mantap. Bapak lurah. Kenapa? Pas dibereskeun kami. Abi mah gercep langsung, Pak Lurah. Masalah itu kok. Nya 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 nya. Tapi imah mana teh itu bakal keluar di alusan. Oh, kahati Drik ti mah mah. Oh, mantap kudu ieu ka lurah teh. Lurah urang geus aya ayeuna mah bener. Kumaha dah tuh juang lurah. Tah, kitu kok. Nah. Berarti jembatan teh menang hasil pembangunan ininya nya. Teh nya Lurah. Menang saha? Lurah. Oh, tadi cenah menang di dinya. Salah kuping mah. Ah, di dinya mah teu nanang. Berarti dinya nya. Ya, udah. Iya, betul. Terus ini mah di tingkat 2. Tingkat 2. Ayo kolam renang dulur. Kolam renang. Mantap, euy. Kira di keramik. Oh, pinter. Heureuy nya, heureuy itu mah. Heureuy kalau heureuy. Heureuy, Pak. Loba duitan nya. Sahaan. Kan ladang di mana sih duitna? Ngejual sawah. Jual sawah buset deh, kuat ngajual sawah gitu. Pindah dia. Jadi mie aja mah. Ayo. Wah. Wah, ieu sih mau bakwan lah. Ya, demi hancur. Tinggi wae. Warna, mas. Oh, Warna. Oh, tubuh ieu. Cari tanah teh, ieu teh wakil teh arek nyalon. Nyalon lurah gitu meureun kieu. Dikasih ieu kan. Hah? Beraku nyalon gitu tah. Dan kayak gitu, urang rek ngembangkeun di lurah, itu kan ka opat periode nya. Ah, wakil wayang. Maneh sih teh, bro. Manehna sih. Lah, kok cuma aja cari tanah. Wah, Rah. Tadi kan lu uling ka wakil. Emang ngomongkeun wae lurah tadi ge. Ngomongkeun naon? Pajar teh lurah teh pertanggungjawabanna kurang ka rakyat. Ada lain kitu kok. Henteu. Ah, bunguk kitu Hendrik tah. Ngomong gitu mah. Aki ngadukung deui tadi ge. Lurah. Asli henteu eta mah ah. Ako we. Aya-aya juga na teh. Ya. Coba kok naon deui? Nu pajakeun teh lurah cenah nu kieu, yang ditangjun wae jadi lurah cenah. Gitu. Ampun lurah. Tadi mah heureuy nya. Apana? Seruannya jeung sia sia goblok. Ah. Oke, salah aku nyi. Kang, Kang, tadi lah Kang. Tadi lah. Oh, tadi yo, pokoknya. Oh. Tah, bisi hayang apal, ieu teh anak buah lurah. Oh iya. Itu anak buah lurah, ngahaja ku lurah ditugaskeun. Termasuk masyarakat, kumaha kegiatanana. Kamari-kamari mah ya mungkin nggak lah kegiatanna, ngabersihan tempat nongkrong gitu. Tahu. Kakeknya, Dik. Tah, ini ieu, lurah rek nanya. Geus kaluar duit baraha coba ge hayang nyaho lurah. Hasil kampanye teh. Oh, wah, wah. Dipake naon sawah? Tinggal gayor Alit. Dijual ku si Alit. Pokoknya pakai yang gayor gitu sih teh. Imah ongkoh lurah. Itu kan hayang jadi luah di dinya. Sepatu ongkoh. Tanah naon bagus bebeang. Moal deui lurah ah. Ampun ah. Ya. Iya paling mereka kebijakan lurah mah ya. Nah, mungkin anu geus kaluar eta mah teh kudu rek diterakeun jeung nu meulina. Da kumaha-kumaha ge karunya ka didinya. Balik deui sia teh. Denge lain balik deui denge sia teh. Berarti kan lurah teh dimusyawarakeun eta Jual ka saha atau digadekeun ka saha. Rek lurah ditebusan. Oke, kurang kumaha tuh kalau urang wakil. Kata anjing lurah mah emang bisa dipercaya, Drik. Iya anak sih. Nah, cuman ayeuna sebagai hukuman, lurah ge moal mere. Cuma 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 atuh pasti aya hukuman anak. Pangunahan teuing. Tuh. Siap teh ya? Ampun lurah. Naon Pak Lurah? Ya, sekarang mati bang aja carinya jongkok jongkok jongkok. Iya, nah, awaskan aja, awaskan ya. Tunggu awaskan kali itu geser. Maksud Nangtung, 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 eh, nangtung. Kajajar, ka dieu. Kajajar, tilu. Baris, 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 baris. Mana kita? Mana? Tas si badan dan atas malam nih riba duitan oge. Leungeun diceuli. Nangkong. Naik. Nangkong. Naik. Balik borong, balik borong. Terus, terus, terus. Lurah rek balik tah ieu nu nungguan nanya. Bayana. Bah, pakai bah. Apa nyerah iya kamu wakil ya. Iya iya. Apa ya kalau orang nyerah. Oh. Gede. Apa?